Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita jawara pedang gelap ngampar. Ayeuna kantun bagian anu ka-12 na. Ieu dongeng jawara pedang gelap ngampar mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge ka Kang Rudiansah ngahaturkeun sewenuhun laksaketi kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah kangge dipedar dina channel atau official ieu. Mudah-mudahan Kang Rudiansah salamina sing aya dina ginajar kawilujengan sehat jasmani sehat rohani dipanjangkeun yuswa dijembarkeun milik rezekina sareng diberkahan kasabna. Oge nya kitu deui. Urang sadayana anu ngiring manco ieu dongeng mudah-mudahan salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng sumangat kasih mamang dina madar ieu dongengna. Di like, di komen nya anu saseueur-seueurna. Ngarah aya aoskeuneun kangge mamang dina nalika nuju sarepi kitu nya. So kersep gitu nya maosan komenan-komenan ti parwargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah di-share nya dibagikeun link video ieu. Ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco ngabandungan jalan carita jawara pedang gelap ngampar. Atuh sumangga. Ngarah teu nyangkrong tingkana waktos ayeuna mah urang lajengkeun deui ieu dongeng jawara pedang gelap ngampar anu bagian ka-12 na. Kamari teh nembe dugi ka Ki Semprong Damara katur si Sadar Beureum tarung ngalawanan si Banteng Wesi jeung si Banteng Keling. Kumaha salajengna? Sor cikopina betot simbukna pageuhan tali kolorna bisi ujel-ujelan norozol tengah jalan tumpak dungdung des. Barang jeung kitu sak jurela jeleng celegedeg celegedeg harita aya dua jirim deui pating jurelat datang ka eta patempatan satuluyna mancu dina tangtungan masing-masing anu kiwari parancuh nangtung mangrupakeun dua lalaki dina rupana anu beda anu saurangna atra geus rada umuran make pakaian dina wanda jawara katurunan urang Aceh. Dina cangkeng belah kenca nogel kris perahna hulu naga. Anu saurangna deui sarua dangdanana teh kitu. Kris nyelap dina balik bajuna. Jeung aya deui anu matak leuwih narik perhatian. Bikin Damara jeung Ki Semprong harita teh. Anu memang duanana oge kakarak manggihan harita ka eta dua jalma anu anyar datang. Anu jadi narik perhatian Damara jeung Ki Semprong sabab anu saurangna deui mah anu minangkana rada ngora kene awakna teh bet pinuh ku bulu meh sarupa jeung monyet ngan ari rupa beungeutna mah ieu oge masih tetep dina rupa jalema teu siga monyet ngan wae awakna meni pinuh ku bulu sorot panona mencrong seukeut ka si Cadar Beureum pok nyarita hey Cadar Beureum kuring geus nyaho ayeuna mah yen Andika teh geus nolak cinta dewek deuleuh. Alatan aya jajaka eta tah, pasti oge nya. Ceuk eta jalma anu taya lian ti si Jaka Beureum geuningan anu anyar datang teh anu mikah hayang ka si Cadar Beureum. Damara geus rek ngap nyarita harita teh ka si Jaka Beureum. Sabab teu ngeunah hate jol dituduh kitu ku si Jaka Beureum. Ngan kaburu dibedol manten leungeuna ku Ki Semprong bari cumarita. Menggeus Damara euy. Ilaing montong ikut campur deui urusan jalma tiluan itu tuh. Tuh tuh. Mending cuang ngobrol yuk. Jeng dewek tuh dina golodog. Hehe. Dewek aya beja penting ya. Pikeun siling Damara. Ceuk Ki Semprong bari mematot Damara ka golodog imana si Cadar Beureum. Damara ngadengi Ki Semprong nyarita kitu jadi panasaran.
gancang tumanya kaki semprong anu jadi guruna. Sakaligus anu geus dianggap aki tegas kumanehanna teh. Ke, ieu teh asa jadi panasaran ka kuring da ki guru. Aya beja penting naon kitu ki? Cing, gera jelaskeun ka abdi ki. Beja penting naon ki? Ceuk Damara anu harita tuluy diuk digigireun ki semprong dina golodog imah si cadar beureum. Dibarung jeung panasaran kituna teh. Sedengkeun ti beureup kadenge ku Damara jeung ku ki semprong si cadar beureum keur cumarita. Ditujukeun ka si Jaka Beruk. Jaka Beruk, hampura kuringnya. Kuring lain maksud arek ngulinkeun jeung nyangsarakeun hate anjeun. Tapi kuring jujur, kuring memang geus aya hubungan khusus jeung itu tuh, jeung jajaka anu itu, anu ngaranna Kang Damara. Manehna anu geus leuwih diheula geus sian hate kuring ku kanyaa. Lemes dina sikap oge patalakuna. Teu cara andika bro. Boga sikap anu sombong jeung kasar ka Bikang. Marukana kuring teh teu nyaho kitu. Kana sikap anjeun anu sabenerna. Si cadar beureum munggu tandas dina cumaritana teh. Anu estu mata ngahudangkeun seuneu amarahna Ki Jombang salaku anu jadi bapana si Jaka Beruk. Hei, Nyai Pratiwi. Naha anjeun bet jadi boga sikap kitu, ha? Satu tas wawuh jeung itu jajaka anu keur nyarita jeung aki-aki gablang deuleuh. Hei, Pratiwi. Dewek Surti. Andika sahanteuna geus ngahina ka anak dewek anu kayanana memang teu lumrah jeung jalmarea. Tapi ingatkan ku Andika Pratiwi. Sanajan anak kula beda jeung batur oge, tapi tempo mah raja kayana deuleuh Pratiwi. Anak dewek teh beunghar sawah hektaran. Imah geus waweg beda jeung imah Andika anu masih keneh buladi teu payus pikeun dipake cicing deuleuh. Nah Andika teu kabita kitu Pratiwi. Ku raja kaya anak dewek jeung anak dewek oge sarua we masagi ku pangarti deuleuh saperti Andika Pratiwi. Sikep Ki Jombang estu sombongna keranan jeung wani ngahampas sagar rupa ka si cadar beureum anu alias Nyai Pratiwi. Ngajadikeun si cadar beureum alias Nyai Pratiwi dirina teu bisa nahan deui amarahna. Kapaksa nyaritana jadi leuwih sugal jeung peureus kadengena ku si Jaka Beruk katut ku Ki Jombang. Kurang ajar Andika Jombang, wani ngahina basa kitu ka diri aing. Yeuh, najan imah aing basajan ki oge. Ieu teh ketinggal nini dewek deuleuh. Andika tong asa aing jugala sangeunahna dina cumarita si Jombang. Yeuh, leuwih hade pikeun diri aing mah jadi jalma malarat siga kieu deuleuh. Tibatan kudu daek dipihukum ku anak Andika anu teu lumrah jeung jalma sejen. Jeung bet kawas eueuh deui wanoja anu lian sia. Bet mamaksa mikahayang ka numbungeun Andika mah Jaka Beruk. Atuh si Jaka Beruk anu memang keur meujeuhna ngagolak getih ngorana. Harita jadi muncak amarahna ngadenge caritaan Nyi Pratiwi alias si cadar beureum saperti kitu. Geus teu miceun deui waktu, langsung si Jaka Beruk ngajorelat loncat maju narajang ka si cadar beureum. Pratiwi, sia oge wani ngahina geuning ka aing Pratiwi. Tadah ye pangawasa ti diri aing sia setan. Jorelat jeleng kolebat. Si Jaka Beruk cirimna tembong ngajorelat loncat muka panarajang ka si cadar beureum dina jurus tapak suci. Bari dirina ayeuna mah geus leungit rasakanya pon kitu deui kacintana ka si cadar beureum. Kiwari ganti kurasa kageuleuh jeung kaceceub nyangkaruk dina jero ati. Damara ngareret kaki semprong pok cumarita. Tuh ki si Jaka Beruk jeung si cadar beureum geus patalaki. Cing kira-kirana cek aki anu bakal unggul saki si Jaka Beruk na si cadar beureum ki. Ari cek dewek mah euy nya bakal si cadar beureum atuh euy anu bakal unggul teh. Sok we perhatikeun ku si laing ke. Tilu jurus oge si Jaka Beruk bakal ngagubrak dah moal mangge deui. Bakal menang wiwirang di kolong catang di hareupeun bapana sorangan deuleuh. Wani tumpangan nyaan asda dewek mah euy. Tah jadi kitu Damar euy. Jeung deui yeuh. Tadi dewek teh aya picaritan penting yeuh. Si laing engke nya lumampah teh kudu ngaler ngidul euy. Patali rejeung kretek batin dewek. Si laing bakal dipanggihkeun jeung jago anu kacida beuratna euy.
Pokona pang berat-berat nah tibatan mangku barang kintalan dulu damara oi. Wah, laras ki, nyaan eta teh ki, aslina ki. Si lain mah ari di bejaan ku dewek teh sok tara percaya kitu damara oi. Naon anu diomongkeun ku dewek tangtuna tara nyalaan damara oi. Moal wadon, si lain bakal panggih jeung jawara anu berat diungkulan anak ku si lain oi. Ngan ngaranna mah dewek oge can apa deuleuh. Jadi wayah nanya moal wae ka di bejaan ku dewek ayeuna mah. Kitu tah damara oi. Hal penting anu kudu ditengekeun ku abdi ka teh damara oi. Tapi ari aki bakal ngabantu muang keki ka diri abdi ki. Siga ayeuna tah kitu ki, aki tos ngabantu ka si cadar beureum apanan. Ah, sanggeut teuing ah. Dewek kudu ngabantu ilahi mah damara oi. Piraku geus baukan kitu masih minang saraya kene ka dewek mah oi. Lain oge atuh ujian keur pangalaman ilahing dina ngalakonan ieu kahirupan ari masih hayang dibantu keneh mah ku dewek euy. Jadi wayahna ilahing teh kudu daek bajoang ngabela diri sorangan sangkan selamat damara euy. Atuh nepi ka anteuna oge teu nanaon pikeun dewek mah moal matak sedih jeung mata kita oge dewek gableg murid teh memang masih keneh gableg deuleuh. Mending kene milih modar tibatan jadi jalma anu mampu numpes tindak kejahatan adele. Atuh ngingki itu nyarios naki anggur mah doakeun abdi teh ki abdi sing panjang umur tur bisa jadi jalma gede mangpaat napikeun jalma loba kitu tah ki. Lain ngadoakeun teu bener aki mah. Nya kitu oge didoakeun ku dewek damara euy. Tah kitu atunya alus euy cita-cita teh anu ane lain diheulakeun we ka bikang ilahi mah damara euy. Tuh deuleuh tuh, tuh kilain deuleuh damara euy. Cek dewek ge kumaha? Si Jaka Beruk anu bakal eleh deuleuh. Rubuh tuh ku si cadar beureum anu saangaranna teh. Ngaranna asna teh si Pratiwi tuh deuleuh. Memang bener naon anu dicaritakeun ku Ki Semprong harita. Tetela jadi kanyataan. Ngeunaan wawasan si Jaka Beruk memang can cukup pikeun patelak ngalawanan si cadar beureum alias Nyi Pratiwi. Sababaraha kali dirina tembong kabeunangan kuruntuyan panarajang balesan anu jadi lawan dua kejeku jebrot jelebet dua keduk des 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 jadah setan siap Pratiwi banggieung carijeug si Jaka Beru kadenge ngagero kaget bari nyeri badana ngabangkieung terus ngadalik deug mundur ka tukang sababaraha lengkah kadorong ku tanaga lapisan Nyi Pratiwi. Karak sakitu geuning pangarti Andika teh Jaka Beru. Ongko cenah Andika teh geus masagi ku pangarti. Tapi bet moyo odok geuningan. Montong loba carita sia Pratiwi rasa geudeus sia. Iya, si Jaka Beru tembong geus ngajorlat deui luncat ngarangsek ku panarajangna dina gerakan anu memang kacida cepetna. Malah barijeng terus ngagunakeun keris sagarupa yeuna mah. Keris pusaka anu jadi warisan turun-tumurun ti kerajaan Aceh anu sangkut pautna jeung rundayan kahirupan Ki Jombang atawa karuhun leluhurna Ki Jombang anu ahli ari anu jadi ahli waris eta pusaka jeung kaayaan ciri-ciri eta pusaka teh perahna melengkung hulu naga sarta seseukeut congo eta keris teh tembong warna koneng tambaga anu herang gugurilapan mangsa digunakeun. Eta sinar koneng ngurung kana tangtungan badan si cadar beureum alias Nyi Pratiwi. Tapi sok sanajan si cadar beureum lemor ku pakara, manehna tetep mampu ngabendung jeung nyingkahan panarajang ti si Jaka Beru. Sarta males narajang ngajadikeun si Jaka Beru tuluy rubuh ngajengkang maring lemah Krisna lesot tina cekelanana. Kabeunangan deui ku panarajang balesan ti si cadar beureum. Hiuk wukuk hiuk jelang gurilap plos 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 tuwuk plos diak kejekuk jebrot cerbet diak geduk des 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 wadaw jengkang koleang gedebut pikeun anu kasakitu kalina si Jaka Beru kadenge ngagerot tarik leuwih tarik tibatan tadi disusul ku badana anu tuluy ngagedebut maring lemah bari tina bahamna nyebrot getih hirup lalambaran. Aduh, ama
ama. Iya ama jaga bro. Iya ama. Hampura ama tadi teu bisa mantun hidup bro. Hampura. Tenanawan ama. Tenanawan. Hayu ama. Cuang mulang ayeuna nama ama. Kin antepkeun si cadar berema ama. Manehna memang lain awewe anu bisa dipercaya ku urang ama. Abdi tangtu bakal males kanyeri ka manehna ama. Nya hayu nam. Nam jaka bro hayu. Urang ayeuna cuang balik. Jeung ingetkeun ku Andika cadar beureum. Urusan urang can cukup nepi ka dieu deuleuh. Urusan urang masih kene panjang cadar beureum. Ancaman ti aranjeun duaan. Pikeun aing mah mangrupakeun hal anu biasa deuleuh Jombang. Sok kaituh geura mulang deuleuh Jombang. Gancang bawa tah anak anjeun teh supaya mikir yen cinta teh memang teu beunang dipaksakeun deuleuh. Jeung naha anjeun ki Jombang tadi bet tengah bantu deuleuh ka anak Andika. Nyaho ka deseh. Oge cicing wae Andika mah Jombang. Si cadar beureum manehna ngahaja nabeuh caritanana anu peureus kadengena ku ki Jombang. Malah pikeun si Jaka Beruk mah lain deui peureusna. Tapi leuwih nyeri jeung gudawang hatena si Jaka Beruk. Waktu ngadenge panghina saperti kitu ti si cadar beureum. Eta lain urusan Andika deuleuh cadar beureum. Daguan walas ti anak dewek jaganing geto deuleuh. Hup, iya, curelak jeleng les. Ki Jombang satu tas ngancam kasih cadar beureum teh harita. Jirimna langsung ngajorelak luncat ninggalkeun eta patempatan. Bari manggul badana si Jaka Beruk. Atuluy nyandangan tatu di jero anu lumayan parna. Jeung sakalian mawa keris pusaka si Jaka Beruk anu tadi ngagoler dina luhur lemah. Sanggeus Ki Jombang jeung si Jaka Beruk ngejat ninggalkeun eta patempatan. Damara jeung Ki Semprong tuluy nyamperkeun ka si cadar beureum. Damara kadenge harita anu tumanya. Teu kunaon nyai teh? Syukur atuh ari nyai teu kunaon mah. Ceuk Damara alon nyaritana. Nyi Pratiwi alias si cadar beureum kadenge nembalan diselang ku manggut ka Ki Semprong laju cumarita. Wilujeng tepang aki. Abdi si cadar beureum. Oge abdi teu kunaon Damara. Sabalikna anjeun oge kumaha teu kunaon deui? Oh, Akang mah teu kunaon nyai jeung hampurannya. Akang ayeuna sanes teu sopan ye. Ayeuna bet kumawantun dongkap ka ieu patempatan, nya tempat salira. Dume tadi teh salira nyai bet ngepet pipi Akang sawaktos nuju di patempatan Ki Bomas. Nya kapaksa Akang ayeuna terus nyusul diri salira dugi ka dieuna. Bari tumaros ya teh. Kunaon ari salira nyai tadi bet kitu ka Akang siga anu ngewa? Ditanya kitu ku Damara, si cadar beureum gancang ngeluk tungkul sabab malik era. Teu lila pok si cadar beureum alias Nyi Pratiwi ngawalon lalauna. Hapunten abdi Kang. Abdi tadi kalepasan. Pokna pondok ngajawabna. Oh, kitunya. Atuh, teu sawes-wios ari teu ngahaja mah nyai. Tapi upami seug ngahaja asaku teuing-teuingeun we. Ditanya kitu ku Akang jol ngepret. Apanan aneh laras teki. Temal Damara bari ngareret ka Ki Semprong anu keur garo-garo teu ateul. Malah bari terus ngahaleuang sumbang sagarupa sorana lir anu jauh panineungan. Aduh alah ieung nya bapa. Anak Japati Jaluna ayeuna keur ocon pogot tepak toel. Aduh alah ieung nya bapa. Bari sili dilak sili totokin jeng Japati bikang na adu ala iye nyabapam. Damara nempo pamolah guruna seperti gitu. Dirina tuli kerung halisna meh tepung. Ari sabab kakaranyao harita dirina bisa ngadengi haleuang guruna anu sakitu sumbangna. Sabab dasa panjang Damara aya di tempat dumuk matuhna Ki Semprong mah tikir letik manehna can pungsi ngadenge guruna ngahaleuang atawa hahaleuangan sorangan atawa hareupeun manehna. Tapi nah ari ayeuna jol kadenge guruna ngahaleuang saperti kitu.
damara teu wudu ngarasa aneh. Sedengkeun ari si cadar beureum mah manehna ukur ngarasa heran. Naon maksud tina eta eusi sair anu dihaleuangkeun ku si Kisemprong? Aki, naon damara euy? Ngareureuwas ari maneh mah kakolot teh. Aya naon? Aya naon? Punten kia, ari eta geuning aki resep ngahaleuang nya. Aki tiasa aneh ngahaleuangna euy, bari aneh ki euy. Oh, piranana kitu heuh. Nya dewek memang bisa ngahaleuang deuleuh ngan sumbang. Ari kitu kunaon kitu? Aneh. Nya muhun atuh ki, aneh pisan ki. Sabab abdi nembean ayeuna yeuh ningal aki ngahaleuang. Sabab salami abdi guguru ka aki, geningan aki tara ka kuping ngahaleuang ki. Damara ngadon talete nanyakeun ka Kisemprong, naha bet bisa ngahaleuang? Jeng, dasar Kisemprong atuh. Ngajawabna teh sakadae. Hehe, apanan dewek teh nalika keur orok kungsi jadi sinden atuh ngan teu payu. Heeh. Dewekna masih olokeme kabisana teuing lagamna naon. Hehe. Gebleg nya horok bisa nyanyi kumaha? Bisa. Ayeuna mah kieu weh, damar euy. Dewek ayeuna arek mulangnya ka Pasir Semprong ye. Jeung dewek janji ka ilaing damara. Dewek moal ngungun tit deui ilaing ti kaangganan nya. Sabab dewek geus percaya euy ka ilaing sapinuhna. Yen ilaing bisa dipercaya ku dewek, sakitu euy. Sok aya nya tuluykeun deui ngobrolna tah jeung si cenar beureum. Dewek mantong yeuh damaranya. Hop, iya. Tanpa nunggu jawaban ti damara, ngan jorelat jeleng les. Jirim Kisemprong leungit tina teuteupan ngajorelat ninggalkeun eta patempatan. Damara jeung si cadar beureum narik napas panjang nempo kalakuan Kisemprong samodel kitu. Pok kadenge si cadar beureum cumarita. Tos Kang ah, teu kadah disusul. Anggur mah calik kalawe yuk. Cuang ngobrol sakadap sareng abdi. Si cadar beureum nyaram ka Damara sangkan ulah nyusul guruna. Ae, mohon Nyai. Nah, aya picareuseun naon kitu Nyai? Asa raruas kieu ya Kang mah. Ah, tak ada ruas-ruas sagarupa, Kang. Sok ah, mangga calik heula, Kang. Akangna di ditah, calik sareng abdi. Mohon mangga, Nyai, mangga. Si cadar beureum bangun anu tuluy maksa ka Damara, pikeun terus ngobrol jeung dirina. Gugek Dariuk dina bangku panjang handapeun tangka limus. Tur sanggeus duanana Dariuk mah, kadenge si cadar beureum ngamimitian deui cumarita kalawan Daria. Nepangkeun, Kang. Nami abdi teh Pratiwi. Tur sakali deui abdi nada dihapunten we ka salira engkang. Margi abdi atos wantun ngepret kana pipi engkang bari teu pupuguh nya teu tua teu dosa Kang. Oh, janten Pratiwi nami teh Nyai. Muhun Kang, nami abdi teh Pratiwi. Sarang pangna disebar si cadar beureum sote. Pada eta abdi sok ngangge cadar beureum. Janten we katelana si cadar beureum kitu tah Kang. Oh, muhun-muhun, ngartos. Namina meni endah kitunya Nyai. Saimbang sarang rupi anu geulis. Sarang nahabat nyarioskeun deui ngeunaan hal eta geningan. Pan tadi teh atos nyuhunkeun dihapunten ka Akang Nyai. Jeung ku Akang oge ditampi sarang dihapunten Nyai. Sarang tenang, Akang mah moalna naon ka Nyai teh. Pedah eta cenah tadi pipi Akang dikepret ku Nyai. Ah, jamak we sakitu mah Nyai. Anggap we eta mah tandaning Akang wanoh munggaran sareng anu geulis. Ah, Akang mah tiasan we ari nyarios teh. Eh, Kang. Salesna mah abdi teh aya masalah anu kawilang abot ya teh, Kang. Patali sareng niat abdi anu hayang malas kanyari ka jalma anu namina Ki Buyut Rongke anu atos nelasan indung bapa abdi nalika abdi masih nuju keur alit keneh, Kang. Nanging abdi salami ieu teh seur karempan, Kang. Sareng perang sabil, nah abdi bakal mampu bikin males kanyeri kaeta jalma anu ngaran Ki Buyut Rongke atawa mual. Abdi bingung, Kang. Ilmu abdi asa can mai bikin dipake males kanyeri anu jadi kolot, Kang. Nyi Pratiwi ngamimitian dirina ngedalkeun Bang Baluh hatena anu salila ieu masih disideun. Tur ayeuna dibudalkeun ngaliwatan ngobrol jeung Damara.
Damara harita gancang cumarita. Baru keluarganya itu jadi korban kekejeman karaman lo irengnya. Aduh karunya teing. Tenang nyai, sanajan akang mah tenyaho jeng tengalaman, tapi tetep akang geus lila aya niat hayang ngadu jajaten jeng jalma anu ngaran keubeut rongket teh nyai. Akang jadi penasaran hayang buru-buru panggih jeng manehanana. Kabeneran akang geus lila nyedem ieu paniatan nyai. Tapi akang kudu terang kang, elmu keubeut rongke kacida hebatna. Manehna ngagem ajian lawa ireng jeng ajian serat jiwa. Dua ajian anu pikeun diri abdi mah masih cangcaya karena kemampuan diri sorangan kang. Jadi eta meureunanna anu jadi bang baluh nyai salami ieu teh. Tapi keke karak ingat akang teh pugo ge nyai. Nah, si banteng besi jeung si banteng keling bet nyampak ka araya di tempatna. Kalabur meureunan kitunya. Si candil oge layona nyampak tos teu aya geuningan nyai. Dicanda kitunya ku eta dua jalma nya ku si Jombang jeung si Jakabaru, tapi asa mustahil nyai. Si cadar beureum tembong ngadon tengah tengok si gasarua aya anu keur diteangan ku manehna. Pok nyarita. Puguh abdi oge kang, asa kaemutan ieu teh kang. Nya, maranehna tuluy kalabur sigana mah kang. Bari mah walayona si candil nalika abdi keur tarung ngalawan si Jakabaru sigana mah kang. Oh, janten nyai oge saminya teterang yen si banteng wasi jeung si banteng keling inditna. Muhun sami kang, abdi ge teterang. Tapi keun wae lah kang, tekada teras di emutan eta dua buta mah. Ayeuna mah abdi hoyong nyuhunkeun pangbulungan we ti akang. Sakantenan nyuhunkeun pantosan ti akang. Susuganan akang ari sami mah aya niat patalak sareng kibuit rongke. Hayu atuh sarangan abdi pikeun teras ngajorag ka tempat karaman lawa ireng kang. Cua ngadu jiwa kang sareng jadugna eta karaman. Nyi Pratiwi langsung manehna ngajakan Damara pikeun ngajorag ka karaman lawa ireng. Sakaligus Damara anu bakal dijagokeun dijadikeun tameng ku dirina. Sabab si cadar beureum atawa Nyi Pratiwi oge geus bisa ngajudi nepi ka mana tahapan ajen pangartina Damara. Anu jelas pangartina Damara memang aya di saluhureun pangarti dirina. Damara tembong ngadon kerung sakedeung laju ngawalon. Duh nyai, siga nama can waktuna akang pikeun nahonan kana pamenta nyai. Oge pikeun ngalaksanakeun paniatan akang tibeh mula. Sabab akang masih keneh aya tugas penting anu sejena anu diparentahkeun ku guru akang. Jadi wayahna nyai oge ayeuna mah kudu nunggu waktu anu hade. Mangsa ngajorag ka tempat karaman lawa ireng. Akang janji, akang pasti bakal bebarengan ka eta tempat. Sabenerna mah akang teh jol ngadarak berat kieu ye, pikeun patebih sareng nyai. Duka kunaon nya nyai? Damara bisa oge ngarayu hatena Nyi Pratiwi. Anu kabireungeu keur ngabalieur baeut, pedah pamentana teu bisa katedunan ku Damara. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug. Eleuh. Waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya ieu dongeng jawara pedang gelap ngampar urang ecageun heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.